Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisah mengharukan Rasulullah sinareng cucuna. Dina hiji waktu Sayyidina Husain anu masih alit keneh ngadongkapan ibuna Sayyidah Fatimah. Beri cerik terus nyarios, "Bu, kunaon abah kolot mah? Leuwih nyaah kana kakak abdi Hasan." Bari lembut cek Siti Fatimah, "Naha anaking anjeun nyarios kitu? Abah kolot mah sering nyium kakak Hasan teh tina biwirna, Bu. Sementara kana abi mah nyium teh dina beuheung." Ngadangu penjelasan kitu, teras Siti Fatimah nyandak Sayyidina Husain ka Kanjeng Nabi Muhammad serta nyaritakeun keluhanna. Sapertos ngadongkap kana Rasul, bari neuteup tajam serta lila. Kanjeng Rasul pun ngadawuh, "Wahai Fatimah, kunaon kula sok nyium biwir Hasan? Sebab anjeunna mah engke maotna bakal diracun ku jalma anu pandeuketna, sareng sadaya eusi patuanganna bakal kaluar tina bahamna. Sedangkeun anjeun Husain." Rasul neuteup ka Sayyidina Husain tapi teu tiasa neraskeun cariosanna. Tidinya Kanjeng Rasul pingsan sakedap. Saparantosna sadar deui, Rasul bari neuteup deui ka Sayyidina Husain, teras cirik ngoyagkeun dada. "Haju nyarios," cek Kanjeng Rasul kanggo anjeun Husain. "Kunaon kuring sering nyium beuheung anjeun? Sebab anjeun mah bakal syahid. Nyaeta beuheung anjeun engke bakal dipenggal sehingga terputus sirah ceplok tina badan." Etalah tina kisah ieu kunaon harita malaikat Jibril ngan mawa 5 kain kapan waktos samemeh wafatna Sayyidah Khadijah di pangkuan Rasulullah. Jeung 5 kain kapan anu di surga ieu teh nyaeta kanggo Rasulullah, Siti Khadijah, Siti Fatimah, Sayyidina Hasan jeung Ali bin Abi Thalib minantu Kanjeng Rasul. Sementara Sayyidina Husain henteu kunaon, tadilah lantaran mautna bakal maut syahid, sirahna ceplok tina badanna saat tragedi perang Karbala. Sakitu kisah mengharukan Rasulullah sinareng cucuna. Mugia manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.